Bati sang jeung deuna. Dina meja sejen aya rupa-rupa buah. Eta kadahaan anu sakitu mewah jeung lobana teh tara kasolo ku batur. Sakitu di imahna teh aya nu gagana. Jadi sanajan loba dadahareun oge nyi mah tara daek kula bere ka batur. Tah, ari paparendah kana gawe mah cerewet pisan. Ari nuduhan mah hitungan pisan. Bukituna orang dinya ieu teh katelana Nyai Rangga Medit. Batur salembutna geus apal pisan dina eta nyirada. Lain bae karasa ku bujang-bujangna, tapi karasa oge ku batur salembutna. Di eta lembut nyi teh siga hirup sorangan. Tara daek nulirek ka tetangga teh, tara daek nulungkan duduk, tara daek nalangkan susah. Sapopoe anu dipariksa di talingakeun teh ngan kata perdana. Cenah mah cenah anu leuhit anu ngajajar lumuk di manusia. Pakaian dikumpuk-dikumpuk di lemarian, duit disumput-sumput di handap. Dina hiji poe kaburuanana kadatangan hiji aki-aki. Eta aki-aki teh teu kanyahoan di mana kajolan. Ujug-ujug geus ngajengjeng di dahareupin pantong. Popoe kunut ngucapkeun salam kanu boga imah. Assalamualaikum. Nukarunan bumi arindi, hapunten abdi kula wantu. Nyuhunkeun sangu sagedina, apa aki teh. Kitu pokona patrek tiupna. Bakal nyirit ngadenge aya nu pupuntenan bageran minta sangu. Gancang we nyirit nukakeun panto. Lain cenah mere sangu, tapi nyirit langsung ngabaduga ngaduk-ngaduk balik gogoh. Nah, balik minta sangu, emangna utang kitu kadadahareun teh meunang naon pentang kitu. Papan nya usaha lain barang pentang ka urang. Nyi endit pohara amanna kadatangan eta aki-aki. Lain bagi tutunuh musir, bali jeung nuntukeun eta aki-aki teh di empet ka pulau. Kali kuindit ontang datang deui ka dieu. Atuh, hata eta aki-aki teh pohara jadi hatena. Ngadenge soran Nyi Endit anu kasar. Musir teh beri popohoan deui. Sanggeus kaluar ti kuburan Nyi Endit, eta aki-aki teh maluit ka mana terus. Tinggal itekna we nu nancep dina buruan imah Nyi Endit. Ambekna Nyi Endit acan eureun, rek kana ieu nancep dina buruan. Sameunahna bae atuh eta ieu dicabut bari dibarangkeun ka jalan. Tapi aneh bin ajaib, dina tapak ieu nu diceceut teh beut hiji cai ancen kalung. Beuki heula beuki gede, ngabulidag di celoteuna. Nepi ka ngabulidag